syuhrab jata pitana. Ningih negari punito hingkang kaeka adi dasa purwa. Masa Eka? Eka marang suwiji adi luwih dasa sepuluh lan purwa marang iwitan. Najan katah titah hing jawatah hingkang kasongan hing angkasa sinangga hing pratiwi kaapit hing samudra katah hingkang samihang ganararas. Nanging boten kados kedaton banten. Mila kinarya bubukaning carita awet angopayo satu singgari boten pikantuk kalih yen sewu boten pikantuk sedasa. Ingih tan boten wonten malih kejabinipun Kesultanan Banten. Sinten kang lenggah ing setinggil kejabi Sultan Zainul Arifin sinepa wonten Tubagus Ishak. Panghulu Agung hing Banten lan Tubagus Salikin Mangkubumi Parahyang. Sri Narendra lenggah ing setenggil Binaturata dedampar denta pinalbit ing kancanari nengga ing Nawaretna. Lemek babut perang wedani ginanawida ing cebat kasturi lan sinebaran sari-sari. Sri Narendra nganggo makutane pinokasri murmu biar kadia baskara. Nusami lengah sami tumukul hamari keludat nyembah narimang sabda ajih aningali pamor sang Narendra. Bino kasri murubmu biar katiat kuna makutan bino kasri murubmu biar katiakuna Kersana Sultan Zainul Arifin kasunung lengah hingga salbet hingga kedaton Banten sinebawon tentu bagus Ishak penghulu agung hing Banten
pingkalih tu bagus salikin mangku bumi parahian. Sadayana sami lengah hingga pangkunan Sri Nata sami tumungkul hamari keludak cumah nari mangga sabda adih aningali pamor sang nalimah. Sultan Zainul Arifin lengah hingga siting labinatu rata kecampar den tapi nalipiting kanca nari nengah ing nama retma. Lemik babut perang weda negina na weda yang jembada kastori lansina baran sari sari. Mangga kersangan nikah Sultan Zainul Arifin, bupung. Sadaya para santan, sadaya para pangagung, anu hempak ing selebeting kadaton. Kula ngarasa bungah amarwata suta bungah taya papadana. Kulantaran sampean geus nyawasan kana pangagiri kaula. Oge Panghulu Agung, rawuh mangku bumi. Kabunga hati kaula teu bisa digambarkeun ku carita sanajan enah napasa anu direka ku sastra hasil karya para bujangga. Sanajan ti sagigireunana kaula teh keur ngarasa prihatin dumeh sang prameswari geus ngantunkeun kula keur salilana. Atuh meureun naon hartina diri kaula nyakrawati abahu denda cepeng ka prabon di nagara. Lamun bae kaula teh teu ngabogaan deui hiji prameswari, kaula teh teu ngabogaan deui anu kudu nyarengan kaula salalawasna. Cing kumaha timbangan sampean? Nun Gusti, sembahan abdi-abdi sapangeusinagri. Naon anu kaemutku salira paduka dalem kan tenah panawi teu aya lepatna. Dasak kedahna bujeng sipating Narpati sapertos salira paduka Gusti mapan aya paripaos. Sahanapun salira paduka dipriyogikeun ngagaduhan rencang di rumah tangga anu kedah ulun kumaula pibaturan hirup pibaturan pakumaha sareng sajabina sareng sajabina. Mun sokomo salira paduka Narpati dieu nagri raja di nagara anu dipunjung dipuja ku sadaerah Banten mah. Upami teh salira paduka aya di salebeting kadaton teh ngagaduhan prameswari anu tangtos awon kacida Gusti. Janten dumasar kana hal eta. Abdi Gusti dina danget ieu. Anu teu kinten. Merdih ka salira paduka Gusti. Saena milari bae saha kira-kirana anu kaemut ku salira paduka dalem. Panghulu, tu bagus isa. Puguh we ucap aja teh sumerep kana ati sanubari diri kaula. Cing kumaha pandangan sampean teu bagus salikin mangku bumi parahyang. Gusti, naon anu ku Panghulu Agung tadi disebatkeun? Anu tangtos mulaya bentena sareng abdi Gusti kaulan. Nganu hartos sapuk sapamandegan sareng naon anu neme dilisankeun ku teu bagus isa. Ayeuna abdi Gusti dikedahkeun upami teh milari istri kanggo prameswari. Dikedahkeun milari wanoja anu kedah ngarencangan di rumah tangga salira paduka. Abdi Gusti moal bade ngijing sila bengkok sinembah. Abdi Gusti tetep satu husumujud. Moal bade aral balina subaha. Kitu manawi kaulan Gusti. Nuhun. Ngan ieu teh kieu. Aya dua masalah anu perlu ku kaula disodorkeun karandik. Hiji, sakumaha anu kapihatur tadi? Nyatana yen kaula teh
diperlukan ku ngabogaan prameswari deui. Atu kaduana dina raraga hiburan hamba rakyat katut pangeusi nagara jigana alus lamun ngayakeun ngadu jago. Ngadu jago kumaha kaulan? Ih, lain ngadu jago hayam, lain ngadu jago domba, tapi perlu kentenan jalma anu gagah sakti mandraguna geus ngalawan jago-jago ti Spanyol Don Ramos jeung Don Toronto. Saha kira-kirana urang Banten anu sanggup anu yakin hayu bakal diangkat ku kaula jadi panglima perang di nagara, atawa sakurang-kurangna dijungjung ku kaula dibere hiji kamulyan jeung kagungan kitu mana? Janten anu kahiji Gusti, anu kahiji perlu sampean nyararaho he para pangagung. Lamun teh sampean sapuk sapamadegan jeung kaula yen kaula kudu ngabogaan prameswari deui, kaula teh boga pilihan anu mandiri. Yen aya beja ayeuna Saripah Fatimah geus Rana. Rana ti Letnan Arab di Jakarta. Jadi dumasarkan hal eta jigana lamun kaidinan ku aran di kasakabe Saripah Fatimah ti ku kaula. Rek dipileuleuhkeun dipake permaisuri permaisuri di negeri itu sanyatana maksud kaula. Wejara meneng lara-lara atinira yati jarak juga ngawis memilawan selendra selena pawarasa tulah sari rumah wangi sawala selena pawarasa dayana para pangagung sami bingung teu manggih tungtung mana susah taya sudana ngadangu dawuhan sinata mangga kersana atuh nyatana yeuh teu bagus isyak ngandika ke lan Gusti upami salira paduka dina dangeti mi kapalai Kasaripah Fatimah abdi Gusti teu sapuk teu sapamarga. Naon marga? Risi ku bisi rempan suksin kumaha onang. Salira paduka terang kumaha adat istiadat Saripah Fatimah. Kalina tieta Saripah Fatimah teh ngagaduhan putra. Kumaha upami heug aya hal-hal nu ditibikareup. Salira paduka ngagaduhan putra mahkota. Saripah Fatimah nagaduhan putra. Sedengkeun putrana teh pamegat. Kumaha lamun geus isuk jagading geto? Di mana Saripah Fatimah paros nagaduhan parantos dijanteun prameswari ku salira paduka? Nagaduhan emutan putrana kedah dijungjung lunguh mangrupi tanjakan kanggo salira paduka. Bade kumaha? Mangga. Kanggo abdi Gusti dina dangeti. Sati acana aya hal-hal anu teu dipikareup. Moal tiasa nyawasan kana naon anu dipamrih ku salira paduka dalem. Najagi ulah bikin ka timbul hal-hal anu teu dipikapala. Ngarugeulkeun ka salira, ngarugeulkeun ka tuang putra sadaya. Ih, tu bagus isa. Ulah sok suudon. Ulah sok nyangka kanu can ka alamat. Ulah sok nyangka sancana kajadian. Mun kitu mah nika ngaleuleuwihi atuh. Ngaleuleuwihi yang murbawi sesa. Jadi dumasarkan hal eta, cantang tuh Saripah Fatimah boga teka demi kalabadinya. Jeung cantang tuh Saripah Fatimah teu boga rasa rumasa.
jeng cantang tu anakna disodorkan supaya diangkat jadi raja. Sumuh. Upami dugikan kasaripah Fatimah nyodorkan putrana badai dia kedah diangkat jantan raja ku salera paduka. Ngegentos salera paduka badai kumaha salera paduka. Upami dugikan kalbadinya. Biasa salera paduka nolak. Di mana salera paduka nolak karena kapal lain saripah Fatimah. Anu tangkos risikona salera kedah pegat diserang saripah Fatimah. Namah rahet dua kali gusti. Namah cacat dua kali kasarira paduka. Jantan dumasar kana hal eta. Upami bae dina dangeti. Salira paduka mikapalai kasaripah Fatimah kanggo abdi gusti moal tiasa ngiringan. Sajabina teh kitu. Ayeuna parantos aya deui nyaketa. Yeuh. Parantos seueur urang-urang asing anu ampir-ampir ayeuna nerekap di daerah Banten. Sanal semung sakarna masalah ical galu. Nanging dumasar kana hal eta abi risi bari narempan saripah Fatimah dijantengkeun hiji jalan. Kau ngarebut kakawasaan salira paduka, anu tangkos bakal leuwih caket. Anu tangkos anu ti Batavia atawa ti Jakarta beuki wararantun lebet ka daerah Banten. Gusti, hal ieu kedah diemutkeun ku salira paduka dalem. Kedah diemutkeun. Ongleng resmi ya kang sapi sana padu bengara leng-leng ram yang kang sesangka kumyar mangerna rumi ngapuri rumi ngapuri lawan solenra salina pawarsa ekala awa mangga ieu kersana atuh sadayana saminahula ngaraga menengah centul ngahurun bang mun sokomo ningal Sultan Zainul Arifin kapalaina dipagag kapalaina teu dicaosan teu dirembugan ku sadaya para pangagung katingali pameuteun narep geuneuk raya pias liri barat beusi atah beuleuy tandaning amarah atuh bagus isak kalayan pon kitu deui teu bagus isak raos kasinggung paraosanana ku ningali pasemon Sultan Zainul Arifin. Dan nira harsa pangandika Sultan Zainul Arifin. Eh, itu bagus isak. Lamun kitu mah sampean teh jalma anu tukang ngoreli kana kagorengan. Lamun kitu mah sampean teh jalma anu tukang ngotek tak kana kagorengan. Kaula teu mikar. Pangagung kaula boga tekad lebih kalbadinya. Dumasar kana hal eta. Lamun ayeuna tuh bagus isak. Arik ngahalang-halang kenapa maksudan diri kaula. Leuwih hade kaula teu dibaturan ku tu bagus isak. Hatawa tinggalkeun ieu karaton Banten. Batan ngadiri panyakit ka diri kaula salawasna. Dumasar kana hal eta. Kaula teu mikarep ngabogaan manusa di ieu nagara. Anu boga jiwa seperti Andika hetu bagus isak. Atuh nyatana tu bagus isak katingali pamenten narep geuneuk diri barat beusi atah beuleum. Ningali Sultan Zainul Arifin benus sakalangkung. Tu bagus isak hiji panghulu, panghulu agung di negeri Banten. Sapada harita tengusap birit deui kencling init nantun ke nagri. Lumampa inga pangkonan Sri Sultan Zainul Arifin. Gusti, upami abdi gusti dikedahkan kedah konur tipayunan salira paduka. Abdi gusti init sanes karep pribadi.
Abdi Gusti lunta sanes kapalae sorangan. Abdi Gusti ini sampai sareng diusir ku Gusti, lunta diurang ku salera paduka. Abdi Gusti teureung maos lepat di nagara. Mung abdi Gusti ngajaga kasalametan salera paduka, ngajaga Banten supaya ulah dirongrong ku musuh. Neng Gusti salah tapi permios abdi Gusti kaula. Sultan Zainal Arifin sanes beus sakalangkung. Nanging nyatana diina ieu merbayaksa. Masih neraskeun naon anu dipikapalai, anu dipamrih nyata ngadu jago di alun-alun. Atuh dua jago ti Spanyol parantos aya. Nanging saha atuh pijagoanna nyata nu aya di Banten. Sultan Zainal Arifin ngangkir tu Bagus Burhan putra Penghulu Agung. Mangga kersana itu Bagus Burhan teh masih nyata anom dedeg pangadeganana bang-bang lir hiji pamuda anu pinuh ku wibawa. Mangga tak kersa lumampahna hinggih tu Bagus Burhan. Saprap telepon tu Bagus Burhan lumampah hadir. Mangap di Gusti Bagus Burhan ngaturakeun sembah bakti ka hujug dampal paduka. Calik tu Bagus Burhan leunun ningih mangga Gusti. Lagita thank you.
kidang manuk alit di kapung di papang. Gusti panutan abdi tembak ya hingga pangakonan ya hingga pangkonan datan nira ya hingga pangakonan pangkonan ngemana timalan sang mata mangga ieu kersana tu Bagus Burhan putra Panghulu Agung asondong hingga pangakonana Sultan Jainal Arifin anu ngahajadi anggirku narapati di alaku Sri Sultan anu dipamrih tu Bagus Burhana supados tiasa ngaladenan dua jago di Spanyol Don Ramos sareng Don Toronto nu bakal tandang di medan yuda nya
nyatana atuh para pangagung atanapi para sesepuh Banten teh parantos ngawitan temi karsep kana telajak Syekh Sultan Zainul Arifin. Ari marga parantos ngawitan ayah hubungan anak sareng urang-urang luar negara anu ngabogaan karep pisah digirin hayang ngajajah ekonomi oge hayang ngajajah negara Banten. Mangga kesanangan di Kasultan Zainul Arifin. Bopo Bagus Burhan, lenun ningih Gusti. Abdi Gusti tu Bagus Burhan ngaturkan semua bukti kahonyuk dampa paduka dalam. Kersanawan selera paduka dalam anu mawi ngangkiri ka Abdi Gusti tu Bagus Burhan kaulan. Kieu Sultan, pangna ngangkiri ka sampean teh. Sanyana aya hal-hal anu perlu ku kaula disawalakeun anu perlu ku kula dipancenkeun ka sampean. Nyata tuh Bagus Burhan, kaula teh boga karep hayang adu jago jeung sugan-sugan sampean bisa maju ke medan perang. Hal ieu lamun sampean bisa ngelehkeun Don Ramos jeung Don Toronto jago ti Spanyol, sampean bakal jadi jalma mulia gelar di alam dunia. Sampean bakal jadi jalma agung, sampean bakal dipunjung dipuja di dama-dama. Kumaha kira-kira? Nun Gusti sembahan abdi. Abdi Gusti moal bade ngijing sila bengkok sinembah. Abdi Gusti sejasa tuhu sumujud hing paona salira. Bujeng-bujeng sipating jalan lara. Sadalah dugi kamati ngiringan pangersa dampa paduka dalem. Abdi Gusti ulun kumaula. Sanes mungsak kadar puraga tamaka denda. Tapi nyata abdi Gusti ulun kumaula di barung kurasa tanggung jawab utama na kadera Banten. Upami abdi Gusti bade diadukeun sareng Don Toronto, sareng Don Toronto atrapi Don Ramos. Anu di Spanyol. Hayu ngarasa bahagia bari sugema. Naon margin? Bakal katinggalian pamuda-pamuda Banten teh istu manusia anu boga rasa tanggung jawab. Wani perang di medan danalaga. Wani ngecelakeun darahna. Wani ngorbankeun jiwana demi Banten nu dipuja. Bagja lamun kitu carana Burhan. Jung geura lumaku ka alun-alun. Kalayan para santana oge para prajurit. Bejaan hamarayat sakabeh. Kiwari niti wanci nu mustari. Ningang mangsan utama adu jago di alun-alun. Mangga ieu kersana sadaya para pangagung sami lumungsur ngantunkeun karaton. Sami tumindak ka alun-alun nyakseni tu Bagus Burhan lan Don Ramos oge Don Toronto anu sejaan atarapi anu maksad ogol begalan pati anu bade sami capal sabuk bilang tatu dener patretan pantara sami guana yuda ing medan danaga karsa sadaya sami anu mampah ngapujeng alun-alun. Tutup Bagus Burhan tandang di alun-alun. Bubuhana putra Banten ditamih putra Panghulu Agung. Anu tangat tutlu huraku elamu cemaraku pangawasa sugihku pangarati. Tutup Bagus Burhan katingalihan tegalidur. Tanang rara treret bari tulak cangkeng sayaga utanaga atu anu sami aningali sami mikaduduh mikawelas sami ngadua kanu kawasa sangkan tina kanan tu Bagus Burhan angsa damel sapanejana ngawonkeun dua jago ti Spanyol. Mangga kersana Sultan Zainul Arifin ngandika hamba rakyat sakabeh sanyatana kaula boga karep rek ngadu jago dina mangsa ieu
Niti wanci ni mustari yang jago Banten kau bagus Burhan ges tandang di alun-alun saya ga mungkan tun musuh nanu can lumamba mangga ye kersana dua jago ti Spanyol loncat ka tengah alun-alun kalayan katingali to bagus Burhan emut ngegelenyu tanda atoh atau hamaret sadere sami sosurakan wong Spanyol niti wancin mustari ningang mangsa anu utama datang di Spanyol kadieu ka Banten sarua jeung rek menta dieureunkeun hirup. Tu bagus Burhan anu bakal ngalah nyawa Arandika. Tu bagus Burhan anu bakal ngagolerkeun babatang Andika di alun-alun Banten. Dipake tumbal ku kaula. Ih. Kurang ajar sampean. Eta bagus Burhan. Lamun nyata Andika gagah sakti mandraguna. Orang abal begalan pati cepeng sabuk bilang tatu. Dan terpatah tanpa antara gondaira hing medan dan ala galah dana yukula. Tungkulu maka hiji-hiji dua nana maju. Dua nana, Burhan, pemuda Banten, muare kalangnya kumapala. Sok, dua nana maju. Alah nyawa kaulah, petik pati kaulah, cabut umur kaulah. Sabalik na tiwari mangsana samemeh panon poe suruh. Samemeh panon poe menggok. Samemeh panon poe lohor. Nyawa jiwa anjin bakal leungit tanpa lebih ilang tanpa karena dua nana ini. Hei kaparat dipodaran sampean Burhan. Apang batal. Karena atu ih Raden atanapi to bagus Burhan ogol begalan pati cepang sabuk bilang tatu deder pater tanpa antara gona yuda ing medan dan ala dasar Don Ramos lan Don Toronto katingal itu bagus Burhan dirintuk kuduaan nangi ngerikat tu bagus Burhan lir sisikatan kesit lira tatu ditewakat cangkeng na Burhan ngagurinya perut na asuk kana dada na Don Ramos ngadayak na gesak pada harita perut dilebetkin ka Don Ramos sukuna nyepa ka Don Toronto ngajengkang harita kene ea rahamarayat susurakan ningali musuh na Burhan ragrag dua nana nanging Don Ramos gugah deui Don Toronto pon kitu deui ditubruk tu bagus Burhan kuduaan rika tetu bagus Burhan leungeuna dikepiskeun dua nana pati ngajarengkan hampang ngalirik ka puka ibunan bubuhan Burhan putra Penghulu Agung atuh bagus Isa teureuh seueuh siwi inga pajajaran sadayana Niti wancin nu mustari ningang mangsa nu utama mangsa nu to bagus Burhan oge pegalan pati sadayana anu ningali sami renghap ranyug penuh ku kakhawatiran nanging rikatna Burhan ngajewang mastakana Don Ramos sapada harita Don Ramos digebotkeun ajal perlaya nyatana ye kantun Don Toronto barang ningali rencang na Don Ramos parantos ajal Don Toronto marmir
katingali pasemon dontoron toko sadaya anna. Atuh hamariat sami eak-eakan toba Gus Burhan paehan deui paehan paehan. Atu bareng aningali dua jago ti Spanyol rubuh kutu Bagus Burhan. Sadayana hamarayat eak-eakan nami sumanget. Dina ngoning ngalaksanakeun pancen ngajaga nagara Banten nu utamana. Anu jadi kawajibana para santan lan para prajurit nagara. Atuh sapada harita teu Bagus Burhan ku sadayana parantos kenging gelar. Teu Bagus Burhan desarbat Banteng Banten nyatan. Eh, aladria. Teu Bagus Burhan gelar Banteng Banten atuh. Harita jenengan teu Bagus Burhan kakoncara ka mana-mana kajamparing ka angin-angin. Jadi catur urang lemur carita urang padesan. Genjreng sajajaga. Teu Bagus Burhan Banteng Banten anu gagah sakti mandraguna totosane bojana kuli. Nanging sanaos barina kitu mengah ari di salebeting karaton Banten timbul hal-hal anu teu dipikarep antawis pangagung nagara sareng pangeusining karaton marga anu istu tojaiah pamanegan Sri Nata Sultan Zainul Arifin sareng pamanegan sadaya para pangagung ari mengah pamanegan Sultan Zainul Arifin mikarep nikah ka Saripah Fatimah ari mengah anu sanesta para pangagung teu nyaluyuan kana ieu perkawis margi tujuan Saripah Fatimah teh hayang ngaruntuhkeun nagara Banten jeung nimbulkeun kateamanan bagi daerah Banten. Hal ieu nimbulkeun kaonaran, nimbulkeun kateamanan di salebeting karaton Banten. Heuh gurang teu nendahan leum siem geusan sampeureun cagtuna di hanjuang siang geusan alaeun. Sumangga urang gentos ieu cara ngawiyosakan wontening. Atau ingat salah beting padesan anu nyata di makam kenana sangat Prameswari saha anu nujuk katingali sujud di ngapangakonan makam Prameswari kajabi nyata putrana Ratu Ayu Saribanon. Saribanon nuju nangis melas mulis di paling hingkang ibu anu paratus ajal pelayang masing patimu ngesakadar dina paesanana. Ibu, ya putra panjenengan Saribanon kaulan. Nyuhunah kena karamat mujizat sesama hati ibu kaulan. Kunaon atuh ibu tengantun kena putra panjenengan sarangga saha putra nu bakal mikanya angka putra danat ieu bu. Ratu Ayu Saribanon istu ngahuleng ngaraga menengan jentul ngahurun balung bingung teu megi tungtung mana susah taya sudan. Bari sideku dina tutungul ibuna Prameswari Ratu Banten. Karatan
dina peda bapa di kakaya lain peda di kakaya arira kuna tindi dada kalit jeroning ati geni jeroning ati rumahku mah jua-juanan dadi kakak kersaning yang widi mapan baya cilaka wis ora keana balayene ngentel bae wis pinesti kersan yang widi mapanabaya celaka wesor ke tanah balaine ngentel bae na pawarasa manjat netra mangga ieu kersana anu geulis Ratu Ayu Sari Banuna putri Kedaton Banten sumujud dina makam hingkang ibu kalayan teu boleh nangis ngabangi bari nangkep tutungul marga nu jadi lantaran emutanana Sari Banon moal aya nu mikanya ah kadina kalintang tinu jadi putra teh sareng sahabu moal aya jalma nu mikanya ka putra panjenengan upami heug ibu ngantunkeun sapapaosna teu ngateuingeun ibu teh teu ngateuingeun teu ngateuingeun ka putra panjenengan daya sanes putra teh nu mawi ngadeus ka ibu ahina disuhunkeun rido pangalih ibu sanos bari ibu teh parantos teu aya muga ibu nang tayungan tur nyalametkeun putra di alam dunya siapunten bu putra panjenengan lahir batin dunya jeung akhiratna kasaha putra sumalinung ngitipkeun badan sakujur upami ibu parantos ngantunkeun sapapaosna bu. Nuduh ibu ya putra panjenengan kaulan
atu anu gelis Ratu Ayu. Sari Banona Putri Mahkota Nagara, cuma lima salah lawasna cerita di Barung Garuda. Malah cipruk kuci soca tutungul nu jadi inung, paesa nu ayak di astana, kuhing kanga putra sang Ratu Ayu Sari Banona. Nanging barang Sari Banon nuju kasondong di makam hingkang ibu, sahanu sumping kajabe hingkang raka to bagus Abu Nasar, ngahajam milari hingkang rai tisagigirin pinuhku kamelang. Aya hal-hal anu memang patulak patali jeung dirina anu peryogi sang Ratu Ayu Sari Banon uning nyadar. Yai, Abi Nasar dikakan. Datang nyeraya hingga pangakonan ing pangkuonan datang nyeraya hingga pangakonan ing pangakonan selendera salina pawa arasa mangga atuh hingkang raka barang aningali hingkang rai sang Ratu Ayu Sari Banon ngaleketi emutanana kagagas anu kasep tu bagus Abu Nasar ningal rai anu teu nolih kasumpinganana nanging tetep nangkep bari sedeku kana tutumbul nu jadi indung katingali ngagupuk nanging gelis adi kakang. Manawi teh kang acaya sumping kolan sumang aya rai pancenengan kang rai pancenengan bawi raos semutan pun kakang ulah bade diangon nangis rai meureun manakeun geus nasib urang kedah ditinggalkeun kudu jadi inung. Lain Nyai Wungkul nu prihatin akang geus sami prihatin Dimas. Lain Nyai Wungkul anu sangesara kurasa akang geus sami. Nanging dalah dikumaha tuh? Lamun deheug urang kaayaan semodel tieu salawasna, hanteu sadar ku ayana jodoh pati bagja cilaka. Sarua jeung urang teu tumarima, Rai. Karena pasti yang widi karena kadar tinu kawasa. Jadi dumasarkan hal eta Dimas adikakang. Ulah rek dipake ceurik. Upama yai ceurik di pangkonan tutuwul jadi inu, sarua jeung yai teu mikanya ka inu. Oge yai priyogi uninga. Priyogi akan nguningakeun ka salira. Parantos bae ayeuna mah urang mulih. Sabab di nagara timul kajadian anu teu dipikareup ku urang, Yai. Timul kaonaran. Timul pacekcokan. Utamina kersa jeung Rama anu dina danget ieu. Jeung Rama teh parantos ngagaduhan emutan hoyong ngagaduhan dari Prameswari. Malah teu saeutik pangagung anu teu satuju. Para santana anu nentang. Nanging kersa jeung Rama keukeuh. Bade migarwa Saripah Fatimah.
tadi lebah dia aja bakal timbul hal-hal dari pikarku diri orang pribadi. Atau upami kitu mah kaulanu nagara teh bakal bahaya nah gening bet jeung ramate teh emut kana pibalayeun. Teu emut kana picilaka jeung ramate upami kitu carana mah upami kitu carana. Nanging salajengna emutan kang dina dangeti bade kumaha kaulanun bade kumaha ari cik Agang mah. Keur urang ulah arangnya kumapala. Sabab lamun hal ieu keur sajeng rama, tina kanan sapanajana ka Saripah Fatimah, anu yakin urang moal kabagian bener yai. Boh ku kolot. Boh ku ti pihak Saripah Fatimah kulawargan. Keur mah keur kulawarga Saripah Fatimah ti barat geus ngabogaan kar, hayang ngawasa. Sabab apan ari Saripah Fatimah? Ngabogaan sifat jajahan, ngajajah. Ayeuna di bae kalaluasaan mun sok jadi prameswari di nagara Banten atuh puguh we beuki laluasa. Puguh we beuki laluasa. Jadi dumasar kana hal eta di Mas Adi Kakang. Kaula nun Kang. Si aya deui anu bakal mikanya ka nagara, mikanya ka karaton iwal ti urang paduduan Nyai. Dumasar kana hal eta. Ayeuna Akang rek merdih ka salira. Bade merdih naon kaula nun merdih naon? Urang cucruk elmu bekal hirup. Urang teangan pangabisa bekal gelar di alam dunya. Sungsi pangarti pibekeleun di bumi. Ti sagigireunana urang boga karep. Geusan ngaronjatkeun ajen. Ti sagigireun ajen urang pribadi oge ajen nagara. Yai, nagara ngabutuhkeun katiginan urang. Nagara ngabutuhkeun ka urang sadayana kudu bajuang. Jadi dumasar kana hal eta, diwajibkeun urang dina waktu nyungsinya pangarti. Ya kedah ka mana atuh nyungsi pangarti teh ka? Ayeuna mah kieu jiga Kang. Urang sungsi pangarti ka hiji kiai di Padepokan Caringin. Sabab ieu urang yang hareupan nagar lamun kurang pangabisa matak bahaya jigana. Matak bahaya jigana, matak bahaya. Yai. Ayeuna urang ini. Sumangga kaulan. Mangga kebat lumampahna atuh nyatana ieu. Tu bagus Abu Nasara kairing. Sang Ratu Ayu Saribanun. Sejak ini kapal Depokan Caringin. Nepangan kiai tapanya sana. Lampahipun atuh nyatana to bagus Abu Nasar ka Erin Hingkang Rati Rayu Ratu Ayu Saribanu samedia tamina ka Padepokan Caringin saja sabda guru ka Kiai Tapa mangga urang kocapkeun Padepokan Caringin Kiai Tapa kasumpingan. Atuh ieu dua putra putri karaton itu ngarasa bagja bari sugema. Heh bagur kadarieu ujug. Nu kararasep ti mah.
Sep anaking. Kada kula ngarasa bagja, ngarasa sugema. Dume, hiji kahormatan jeung hiji kamulyaan. Kusumpingna salira putra putri karakom. Syukur we, nuai. Naon anu dipimaksud pangnahideup teh sami ngarasakeun sumping, cu? Naon anu dipimaksud? Kaulanu saleresna putra panjenengan ngadeukeus kakersa jeung Eyang Rawuh ieu pun adi. Teu aya sanes nu dipamrih teh. Neda diwirid ku pangarti, neda diajar ku pangabisa, neda diwuru ku elmu. Ari marga nu jadi lantaran prayogi Eyang oge uninga. Yen kaayaan di Karaton Banten teh danget ieu nuju timula hal-hal teu dipikarep kaulanu. Nuju timula hal-hal anu teu dipikapalai. Di antawisna kersa jeung Rama parantos mikapalai ka Saripah Fatimah anu numutkeun urang Banten mah sadayana hal ieu teh bakal ngajadikeun gara-gara kana cilakana sadayana. Dumasar kana hal eta timbul para pangagungan anu teu satuju para santana anu teu samanah sareng pamanegan kersa jeung Rama kaulan. Lagi geus ari ngadenge masalah kitu mah. Ngan urang teh curiga teuing ulah. Teu curiga oge ulah. Jadi cinekna mah dilebah dia mah urang kudu diajara dewasa. Bisa ngupas hiji masalah anu sakirana nguntungkeun ulah matak ngarugikeun. Tanya kitu meureun sakabeh oge merlukeun ilmu, boh ilmu lahir, boh ilmu batin. Ilmu lahir meureun anu urang teh kudu bisa ngajaga diri da urang teh keur nyanghareupan musuh nu sakitu loba. Jadi dumasar kana hal eta bae bageur. Aki angape aki atuhnya. Sugema barina bagja. Sing betah we di dieu. Sing betah. Ngan perlu diantarana. Jalma nu rek nuntut ilmu teh hiji dibarungku kasadaran. Sadar dirina merlukeun ilmu, sadar rasana merlukeun pangabisa. Sabab lamun teu aya kasadaran diri mikarep kana ilmu, yakin ieu manusia teh moal aya dina mulya. Hiji eta. Kaduana, kudu gede ka rumasaan. Rumasaan. Jeung tumarima. Tina urang teu boga ilmu. Tina urang teu boga pangabisa, nepi ka jadi boga ilmu, nepi ka jadi pangabisa dumasar diwirid ku hiji jalma. Tah ieu sing boga tumarima, sing boga rasa. Ulangan sakadar keur butuh, ulangan sakadar keur aya nu dipikahayang. Deket bari nemongkeun deudeuh. Ari geus hasil ku pangarti, init bari jeung teu pamit, teu malire satuluyna. Ieu goreng. Ari mung jalma anu mikarep ilmu mah lain sakadar keur butuh hungkul di mana geus ka bandang ge geus ka pibanda di mana urang geus boga naon anu dipikarep ulah lali kana wiwitan ulah leupas tina wekasa. Jadi salawasna kudu inget saha nu ngawirid pangarti lain amah yang dipunyung lain amah yang dipuja ngan ieu mah bisi kajadian ka hidup pribadi nyaju. Leres kaulan. Oh, mau keur hidup mah putra mahkota.
Komo keur hidup mah jalma anu kudu boga rasa tanggung jawab. Komo keur hidup mah jalma anu kudu memperhatikeun kana kaayaan nagara. Cing kade. Ulah rek kosong molongpong ku elmu. Sabab mimpin nagara tanpa elmu. Eueuh hartina. Manusa tanpa elmu lir ibarat hiji tangkal tanpa buah. Lamun elmu teu diamalkeun lir ibarat buah tanpa rasa. Dumasar kana hal eta anaking. Amang arasa sok gemak lamun hidup hayang ngabogaan elmu heuk bae dibikeun kabeh. Lansing bisa mawana, lamun urang geus boga ilmu ulah adigung. Lamun urang geus loba pangawasa ulah adiguna. Geus boga pangarti ulah gede hulu, ulah rasa aing pangpinterna, ulah rasa aing pangsaktina, ulah rasa aing panglobana pangabisa bari jeung gagah ulah. Ulah sok ngahina ka jalma anu teu boga pangabisa, ulah sok ngayehkeun kana pangaranti batur. Ngan omat lamun urang can ngarti kana hiji masalah, ulah sok nyanyahoana. Sabab temahna matak cilaka ka diri urang sorangan. Sabab eueuhartina jalma anu adigung adiguna gede hulu leuwih ti batur deukeut panyakit. Seperti manusia gagah, ari gagabah mah hirup mah di alam dunya teh rebet dah jelema mah. Sugih ku pangareti tapi hirup kurang ati-ati tereh mati. Pinunjul ku elmu di bawah takabur tereh asup ka liang kubur. Di mana jalma boga pangarti kudu ibarat elmu pare. Geuning pare mah nu hapal jocong. Ari anu bener mah ngaluk. Jelas manusia kayak gitu lamun diri boga pangarti pake ilmu pare. Sabab lamun jalma dirina ngarasa pinter, dirina ngarasa gagah, sok aya nu nyoba ari jalma mah. Boh nyoba ku pangarti lahir, boh nyoba ku pangarti batin. Dina mangsana urang dicoba mending-mending ari pangarti urang teh bisa nahan lamun henteu. Amarek ni hape nyecu. Kaduana atuh nurek di hape geun kukula teh. Mangsana hirup. Ari mumuh manusia hirup di alam dunya teh. Enteng. Tapi bangga. Enteng nada pukus dibari hirup ku pangeran jeung huritna. Ngan urang tinggal ngarasakeun nikmatna. Boh nikmat dunia, nikmat lahir, nikmat batin. Nikmat lahir jeung nikmat batin teh, bedana, sarua. Tapi ari nikmat batin mah kurasa, rasa jero. Ari nikmat lahir mah kurasa luar jasmani. Ayeuna nikmat lahir. Ngadahar bakadaharan anu aya di alam dunya nikmat karasana puguh we. Ari mungguh nikmat batin ngarasakeun ku rasa hate kaendahan alam jeung ucap balarea tah. Jadi urang ngomong teh ucap lampah paripola sing bisa ngangeunakeun ka hate batur supaya urang bisa silih beuli. Kekurang-kurang jalma di alam dunia apa bentar lantaran teu bisa merirasa nu sejen. Jadi jelas dua masalah di lebah dia anu perlu diingat-ingat ku urang di alam dunia nyacu. Leres pangandika kaulanu eta mah rupa dasar ilmu. Kahiji ulah mopohokeun kana mere pangarti bisi doraka. Lamun jalma geus mapohokeun kana mere pangarti mun sok mah bari jeung teu ngaku durhakana pan kacida-cida teh kurang-kurang murid amal loba nu tinggal loprak. Lain amal ku teu nyaah, lain amal ku teu deudeuh dabongan lampa talajakna sorangan mawa kotor kangaran kolot.
ari kana mawa kana jalan kahadean mah teu kurang-kurang doana kitu kudu dipenta. Nya, para catri. Doa kula teu kudu dipenta, malah leuwih sugema leuwih seneng lamun murid de kaula bisa neplak hirup kula, kitu we kula mah. Tapi sabalikna lamun eta murid cucunga, lamun eta murid boga sifat kurang ajar ulah nyoba-nyoba. Moal jabuga hirupna di alam dunya. Moal karasa nikmat tapi ngarti nu kacekel ku diri. Lain kudu hayang dibeuli-beuli hate lain. Lain, lain kudu hayang dikiriman jingjing bawa, lain, lain kudu hayang dipencetan lain. Lain hayang diurutan lain. Lain hayang dipapangku lain. Tapi anu dipikahayang ku kaula mah sing bisa mawa elmuna anu meunang ti kula. Ulah dibawa sakaba-kaba cinatna ngaran kaula dari kababawa. Oh, eta teh muridna Kiai Tapa. Kabawa ngaran kolo. Boh hadena, boh gorengna. Oh, kamari mah ampir-ampir muridna Kiai Tapa digarabugan ku batu lantaran jalir tina janji. Bahan barang nuka bapak goreng maiwati kula pribadi. Jadi itu masalah kanal eta amatrik ni HP. Ayo na hidup. Buka kada prek ngalap ilmu dia mah. Huk, dibikin. Tapi awas. Di ayo na ama merek perhatian. Ula digung. Ula diguna. Ula rasa ing pinter hantar dengan. Ilmu pare nu perlu dicekel nya jeung sajabana ti kitu desing tumari makana hirup singa bisa ngarasakeun nikmatna hirup lahir hirup batin. Lamun diudak ku jalma nu kurang pangaratianna pugu we pabeulit hese nu kumaha disebut lahir nu kumaha disebut batin. Padahal lamun geus diaji mah babari. Babari seperti ayun timbullah kejadian di sajeroning nagara nurut ke nafsu naon ju nyangakeun sadaya-daya kakersa jeng rahmat dewa ajik kulanu pukwela menurut ke nafsu mah kabeh jalmah yang dipaehan nurut ke nafsu cek nafsu mah moal aya jalma nu pangpinterna iwal ti aing. Jat nafsu. Moal aya jama nu pang beneran ha iwal ti aing. Moal aya jama nu pang kasepna iwal ti aing. Jadi sagala-galana kumaha karep aing. Iya, lamun jalma kurang pangarti jeung ngagugu hawa nafsu. Jadi cinekna mah ulah ngagugu nafsu ari manusa mah. Pake rasa. Sebab lamun manusia mah patahan ku rasa, we mah patahan ku nafsu, bakal karasa nyaahna, bakal karasa dedeuna. Beda deui nu mah patahan ku nafsu mah. Lamun jalma mah patahan ku nafsu nyarekan harong gamplong panuntungna ditampilinan. Ieu ku nafsu. Tapi lamun manusia nyarekan ku rasa, ngagenggereuhkeun ku rasa, ieu ciri wanci mikanya. Boga rasa tanggung jawab geusan ngaronyatkeun ajenda pribadi. Nya, para satri. Darengekeun kumana ge ulah narunutan atuh. Oh, haratina lamun urang bari nunutan bari kuat ngalenggut. Eh, sareng nunutan, Yang. Nah, lain. Neng nyono itu mencelut-mencelut belah ditu tuh mari kuat ngalengut-ngalengut bari nyarane ngeunah untuk bari nyarane geura bageur memang penyakitna bakal tumiba teu ditunu teh masing-masing sing araya gawe kadinya nya ulah puraga tamaka denda para catri kudu boga rasa tanggung jawab pang goreng-gorengna lamun jalma digawe puraga tamaka denda goreng. Kamu lamun di barung ku delit, lamun jelema barung ku delit lapur. Sebab eta delit teh lamun kana beuheung beulah hareup jadi gonok. Lamun kena beuheung beulah tukang jadi punuk. Tah ieu delit ngaranna.
Tekurang-kurang jalma anu loba gonok lantaran tadina genit, naon? Delit, lain genit, delit. Untung teu jadi beurit kana kitu, eta geus sarua jeung dipake nyayang ku beurit da lamun bitu mah moal teu kaluar. Ya, para cadri. Tah kitu kaula teh imas dasar we geulaanan kana kasep. Kana kasep. Og atuh meureun isuk jagading pageto mah bakal diwirid deui pangarti nu sampura. Heuh, kata poho teh ieu kana geulis. Komo hidup mah awewe nyacu. Hari awewe teh pan sok aya paribasa deukeut deuleu pondok lengkah. Deukeut deuleu pondok lengkah. Da puguh ari awewe mana jan bari jeung hayang disarua-saruakeun ge jeung lalaki. Moal bisa sarua moal. Moal bisa ari hayang sarua mah. Da kumaha bedana ge jauh. Pan ari awewe mah dempak, lalaki mah monyong. Wah. Ya. Iya geus jauh bedana jeung bisa ngacirikeun lamun urut awewe miceun jeung lalaki. Ari lalaki mah cikiihna jauh pan ari awewe mah cikiihna deukeut. Ya geus beda. Lain anu kadua tah. Tah eta beda anu kadua. Anu katilu pan ari awewe mah dimake samping, make rok. Lawan make calana pan awewe mah mantak baas sarerea pan. Jadi pinuh ciptaan kalalaki tungtung nangonang birahi. Oh eta geuning. Kurang-kurang loba awewe nu make calana maracat-maracat da eyang masuk tara bisa leumpang. Anjeun nanam sami wae tara kitu. Sebab eta bakal kacipta kira-kirana. Kira-kira tah kitu. Iya. Jadi lamun lalaki ayeuna make erok goreng deui. Goreng kumaha lalaki make erok? Tapi ampir-ampir lalaki ge ampir-ampir make erok. Da calanana kahanapna rada gede meusan. Jadi lamun kaluhur 20 cm kahanapna 60. Jadi geus mangrupa rok. Nya para jantri. Tah di lebah haji. Hah, kan bae nu kitu teh budaya seni. Budaya seni ngan ulah kalelewihi. Kalelewihi teh macam baju ditutukan, dirawing-rawing, digambaran. Ih ulah. Sabab ieu teh ngagambarkeun jiwana sorangan. Berpakaian teh keindahan anu timbul tina rasa ati sanubari. Lamun pakeanana rusak, jiwana ge rusak. Nanakeun sabab karesep jelema timbul seni. Tapi lamun jalma make bajuna busana nah hade. Ieu jalma bakal nembungkeun jiwana oge hade teu acak-acakan. Cing ayeuna hayang nyaho tanya jelema anu pakeanana rupa ngarawing geura. Nu gelo pan. Nya. Ayeuna tanya nu gelo pendirianna pan teu bener. Jadi ulah nepikeun ka hirup urang digambarkeun ku jiwa anu model kitu. Ieu gambaran jiwa nya. Ih, lamun jalma teu diajar gambaran jiwa moal bener. Moal bener. Sabab neangan kaendahan teh nengen naon kitu ngaranna supaya jadi sohor supaya jadi beda tinu sejen tuh kudu make ku jalan model kitu akhlak talajak nu sampurna mangrupa syarat mutlak kana kabagjaan hirup manusia di alam dunya nya oh, kaduana kudu hideung aya awe mah kudu hideung awe mah sebab kudu leuwih hideung tibatan lalaki ari awewe mah. Sebab awewe bakal jadi raja ning rumah tangga, ratu ning rumah tangga. Jadi ngeur nya istri mah. Ih, nya kitu. Ayeuna di rumah tangga moal aya nu ngatur lamun lain istri. Di rumah tangga moal aya nu ngatur lamun lain pamajikan. Jadi jelas engke mah di mana awewe geus boga salaki kan jadi pamajikan. Tempat majik. Majik lahir, majik batin, majik sukma, majik raga nu jadi salaki. Jadi cenekna mah awewe kudu daek ngawulaan nu jadi salaki nu matakna mun lalaki aya kahayang perlu kudu dibere ku awewe. Di mana wae oge hayangna. Nah ieu. Dapon jeje.
Sekurang tomo madapon jujur. Ya gitu. Jadi lamun teh mak itu ngerasa bahagia bari jeung sugema. Ya tu. Ada tu bisa disumput-sumput atuh. Biasa. Sanajan kumaha-kumaha ge teu bisa disumput-sumput ari janggol manya janggol we. Kumaha mah ge. Heh, geus geus kitu kudud. Eh, para tadi. Hari bu hari geus kolot. Ah, teu tau kangen. Nya ulah kurang-kurang ngahampura we atuh dihampura aing mah syukur henteu mah digelepok ku aing teh ngahampura mah. Aing da jadi geus kolot kali gelut mah daekeun kene. Anaking ayeuna. Hab soal elmu. Dina waktu diwiridkeun kabeh. Elmu lahir, elmu batin. Mangga ikersana dua putra kasuletanan Cirebon. Nyatana tu bagus Abu Nasar sareng Ratu Ayu Saribanon. Diwirid pangarti ku Kiai Tapa. Salami tilu sasi sing salameting padhep kali. Bawiros emutan pangarti nu aya dina diri teh cekap bae heulaanan sakieu upami seueur tembok bilih olah ngabantuna kaulan. Ari hideup. Ari anu dipimaksud dangat ieu putra teh seja. Mulih bae heulaanan da parantos cekap ku pangawasa cukup ku elmu. Hanteu gali deureudeuy dina mayunan sagala rupi masalah. Duana we ti kersa jeung Rama kaulan. Ih. Alus, alus, alus. Sanggeusna urang boga pangarti, pangarti rek dibaktikeun keur nagri, boga pangawasa, pangawasa dibaktikeun keur nagara. Hade, hade, hade. Ieu ngaranna pamuda nu tanggung jawab. Pamuda nu tanggung jawab. Oh nyamburun kitu, ari amam ngadoakeun sing mulus rahayu, barakah salamet, pahit getih, pahang tulang. Ieu kolot. Ulah poho sing da seuing datang ka dieu teu kudu mawa naon-naon longokan ama sumangga ngiringan pangarsa moal bade bah kana tinimangan kaulah nu mangga kersana dua putra lan putri kasultanan Banten enit ngantunkeun Sang Resi luntak ngantunkeun Kiai nyata Kiai Tapa hiji Kiai nu sugih ku pangarti jembar ku pangawasa cukup ku elmu panemu atuh salajengna putra lan putri kasultanan Banten nyatana tu bagus Abu Nasar sareng Ratu Ayu Saribanon sami ngantunkeun tomina konur hingga pangkonan Sang Wiku nyatana mangga sadayana pala putra kasultanan nyatana tu bagus kalayan hingkanga putri Saribanon konur ngantun kena Sang Wiku lumampas sejak mulang ka nagara. Riungan keur mumur bayangan
Thank you.
widana dini nalal nurwena widana dini nalal nurwena camrasa prangayu kersana dua putra kasulatana tu bagus Abu Nasar rawuh anu gelis putri kadaton Ratu Ayu Saribanung kasono ngelumampa inga setengahing marga saparantos musuh salira dihiji panditan lo bapak ngabisa kakasih kiai tapa manga kersangan dika Abu Nasar bapak gelis adiakan ulah rek aral ulah rek subaha di babawa ku akang ayeuna dasa kumaha anu kapihatur boh ku akang boku kersa jeung ramawiku tadi anu geus ngawiritin pangarti ka diri urang pribadi yen urang teh boga kawajiban kawajiban utama iwal ti urang ngaronjatkeun ajen nagara ngajaga kasalametanana ulah nepikeun ka nagara Banten teh beuneung kunu sejen kareh ka banasapon kunulian mun sokom ku bangsa deungeun iwal ti urang kudu mempertahankeunana neruskeun tapak lacak para leluhur baheula. Da hiji-hijina daerah anu can kajajah iwal ti Banten. Hiji-hijina daerah anu can kacingcirihi iwal ti Banten. Jadi dumasar kana hal eta akan merdih kas adi akan sanajan bari jeung awewe. Rayi buka kewajiban. Ngajurung ka semangatan akang pribadi khususna umumna balarea baladentara Banten. Jadi dumasar kana hal eta Dimas, akang mi HP. Cingcaring-cing, pageuh kancing saring set, sing pageuh iket. Keur salira mah meureun. Hiji harepan keur balarea. Lir, pente. Nuju raos ngandika Abu Nasar lan hingkang rai sang Ratu Ayu Saribanung. Teu katingali ti mana kawitna. Jauh timur sababaraha jalma anu mangsa harita boga karep ngabegal nyatana dua putra ieu ti karaton nyata ya begal dipingpin ku Ki Jarot hiji jagoan ti Banten mangga tak tersana Ki Jarot nobruk ka Abu Nasar nanging Abu Nasar rekat nyingcet kalayan temul ogol pegalan pati capang sabuk belang tatu dadar patar tan pantara gona yudah heng medan dana lagi gimana pong gawa satria niti wanci numustarin yang mangsan utama Andika bakal dipetik pati di ala nyawa dicabut umur kuku lain. Tisa gigiran harta bana sampean. Pasrahkan kadiri kaulah. Barang-barang Andika anu dibawa. Pasrahkan kadiri kaulah. Barang naun pakaian naun anu dibawa ku diri kaulah. Jadi cinek nama sampean rek ngalak nyawa metik pati diri kaulah. Oh. Rampok bega. Abu Nasar muarek alangnya kumapalang. Sanajan ngemasing pati ajal perlaya. Taya bayar. Yayi adi akang unur. Ken akang nebakang macu ke badan perang. Sanajan repan jenengan mau badai ngantep kang. Urang asami-sami. Dina danget iu. Nyalametkan diri pribadi. Bajat dina menan yayi. Allah dia kepung waktu bayar lah ngapain. Ngebarang Abu Nasar
rauh hingkang rai di kapung wakul paya mangap kurampok lan bega. Nanin teka tinggali timana kawit, teka tinggal timana asa, ayak heji satria luncat, nyetana taya sanes, kajabiti banteng banten, tobagus burhan dateng asa. Kurang ajar tebuka kaera. Eh, Ki Jarot, lain jeng budak kamari sore Andika di ngaladenan, tapi jeng diri kaula. Kaula tu bagus Burhan. Kaula nu katelah banteng banten. Lamun nyata Andika lalaki bijil ti langit berisugih kupangati lanang kaluar ti jero jagat loba pangabisa. Iyo, kurang adu telu ampar tiga dedar patra tan patra gudai deing medan dan agalan dari panguasa kaula. Aladria, barang Ki Jarot ngadangu. Yen anu maju kambedan perang, nyatana tu bagus Burhan banteng banten, istu gimir sapada harita. Aladria. Tu bagus Burhan lir banteng bayangan, ngamuk kaditu kadil, rekat dari barat sesekatan kaset dari barat tatit. Teus saeutik baladak Ki Jarot anu pating goletak pating humaragung humarurung. Mangakeuna ku dampal pananganana. Atuh ieu teu bagus Burhan banteng banten. Pating jolopong muntahkeun darah katibanan ku dampal panangan banteng banten teu bagus Burhan jatan. Adah alatnya. Para prajurit ilain geus eueuh sahiji. Malah lodara kami. Jarot ngaku jago sia cing aing di aduneun. Tu bagus Burhan mereka lainnya kumapala. Sahaja mereka hianat. Kasalametan negara jeung keamanan negara. Kaula tu bagus Burhan bakal ngayakeun tinaga. Ayo bergerak sia. Ampun, banteng banten, ampun, tobat. Aduhlah dibiting kia, tobat. Udang, kurang ajar. Udang. Naon sabab nepang namane megat lampahna, ye satria. Naon sabab nepang namane ayana megat lampahna. Tu bagus Abu Nasar. Jeung putri kedaton. Sang Ratu Ayu Saribanu. Naon sabab? Sti. Periyogi abdi unjuk kuninga kasalira. Sanyatana kaula teh menang pancen ti Saripah Patimah. Anu dipimaksud daya lian iwati kudu ngala nyawa na ieh dua putri kalayan nyata putra kasultanan. Sabab anu dipamrih teh daya lian upama ieh dua putra kasultanan aja. Anu hartosna calon narapati gadang raja nagara Banten. Anu tangtos bakaragrag ka putrana din mana laka sadat ciptaning ati nikah ka Sultan Banten nyata datuba. Jadi maneh dikeur kuli maehan nya. Timbalan Gusti timbalan. Lamun maneh kuli maehan ere dipaehan ku kaula. Tobat ulah Gusti anu tobat. Tobat hayang keneh hirup Gusti. Talu kabdi Gusti talu. Talu kaulan. Ayeuna abdi Gusti bade lebat ngiring ka salira. Mas Putra, hampura kula Mas Putra. Kalayan kaula saja sumujud manawi tanaga kaula tiasa dianggo ku salira. Tiasa digunakeun ku salira kau ngajaga ngaraksa salira ku anjeun. Muah, emang muah gak hianat ya ampun. Mana witi daya banteng banten toba. Mana witi banteng banten tanya kasalera mangrek milunya. Ampun. Entong baru gegebuk na lengena karasana kawas gada karena sirah kaulah. Tobat banteng banten ampun tobat. Tobat. Mas Putra. Ada. Angin kecap nuhun nukapi hatu retik kaulah.
kasalira Banteng Banten anu parantos masihan pitulung nyalametkeun diri kaula dina mangsa bakal tumiba cilaka. Sakali deui nuhun kedah kunaon atuh kaula teh mulangkeun jasa salira. Temamri pamulang tarima diri kaula nulung lain ku kapaksa tapi geus ngajadikeun syarat mutlak kaula geus ngajadikeun tekad kula geus ngajadikeun sifat kula mun sokomo nulung ka jalmu rek kana ku cilaka bari jeung rek dialan jawana kaula Banteng Banten moal rek alang ya kumapalang komo ieu nu ditulungan calon narpati gadang raja di negara. Wajib kaulan nyalametkeun dirina, wajib kaulan nyalametkeun sagala rupa. Mas Putra Raden. Dangati ulah risi. Dangati ulah rempang. Naon anu tumiba ka diri sampean? Dina waktu ieu pisan, kaula morek alangnya kumapala. Neng ngomat ulah kamulang heula ka nagara. Ulah kamulang heula ka nagara. Margi yakin bakal bahaya lamun kieu nyajaran. Sabab Tuang Rama itu paros nenunnya ah kasaripah Fatimah. Tuang Rama paros katarik birahi kapentang ku asmara cinta. Naon kapalaina si tipe saripah Fatimah. Yakin bakal dilaksanakan ku Tuang Rama. Anu mal buah sadera bakal jadi korban dua nana. Lain kaula nuduh goreng kena arpati. Lain kaula sudon kena jadi raja. Ngan ia masuk sin ayah kajadian. Kijarot. Sti. Dina dengar tiap di gusti kedah kumaha kaulan. Wayana. Sakali deui kaula mihapekeun ye putra-putra raja. Ah, moal kumawantun gusti, moal kumawantun. Malah abdi gusti ridho ayeuna kaulan. Bujeng-bujeng diparentes sakalara nyaraga. Sadalah dubugi kana pati abdi gusti. Abdi gusti istu ridho bana rela moal bade aralan subaha. Mangga gusti sakawit mah abdi teh nun istu sakadari kajurungku pangabutuh maklum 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 kuli abdi teh kun nya atuh ayeuna mah kulianana parantos katampi cenah teu laksana keun bae abdi mah ayeuna marik senjata makan tuan ne paribawasna alus alus jenten putra dina danget ieu ulah wa kamulang heula ka nagara kaulan wayah wayahna wayahna bedanya euy ari batuk jago mah beda geteung di tangga aja mah eta batuk jago mah gentengna ge ditahan matak matak panaruan matak sieun aing panaruan gerung aluh eta tadi lamun lain si Jarot narima dampal leungeun model kitu modar dian. Ngabuktina we itu baru da kaula ting jolopong keneh dibeke da cancalalageur. Hug malalodar we sialah mending ge. Mending malalodar sakalian. Ame kuliah anak kukula sorangan. Hey. calalageur ani ka sagabe. Ulah kabawa ku sakabakaba. Nyangakeun ka salira yeuh pasukan kaula Banteng Banten nyangakeun nyangakeun kaula ge nyangakeun bari dibeureum jadi dihideup bari siksik dijieun kunyit dicacak di walang-walang cina mah taluk we kaula taluk rek implut rek milu Mas Putra Raden tu bagus Abu Nasar lan nu geulis Saribanu ulah galideur deui keur salira. Tah ieu anu bakal ngajaga ngarasa. Hayu ayeuna mah urang ngini. Hayu ayeuna urang lumampah. Saya urang tepangan heula keur sajeung Rama. Urang tepangan keur sajeung Rama. Sabab iwal ti anjeunna anu bakal terang kana kajadian-kajadian di karaton. Sabab teu kurang-kurang nyata aya hal-hal anu teu dikaro. Dumasar kana hal eta. Urang tepangan heula keur sajeung Rama tu bagus Isak Panghulu Agung. Oge nu tangtus mangkubumi tu bagus salikin bakal nyamutkeun ieu perkawis. Yuk urang umam. Sumangga moal bade bahakana tinimalan.
kanggo putra panjenengan rawuh ieu pun adi. Nanging sakali deui kunaon atuh kula teh kudu mulang ngatarima. Kunaon atuh kaula teh kudu mulang ngatarima. Da pugu harta teu aya dangati mah bana kula teu boga. Tadi ge ku kaula geus dicaritakeun. Teu boga harta, naon teu mikarep. Pamulang tarima lain kaula teu boga harta, ku teu boga harta lain. Atawa lain kaula lain ku boga harta lain. Ari harta mah butuh. Ngan teu hayang pamulang tarima mun sok komo ti salira anu mangrupa kawajiban diri kaula ngajaga jeung ngaraksana. Ayeuna mah tong talang kelele da tong mikirkeun soal pamulang tarima lah gampang engke we engke engke engke. Ayeuna jeung kaula, ayo urang init. Urang lumamba. Urang tepangan kersa jeung Rama tu bagus hisab. Panghulu agung di Banten. Ada moal bade bahakana nimalan ngiringana pangarsa salira. Sumangga urang sami-sami lumampah gelis adik kakang Sari Banon. Duh, sumangga kaula nu mangga kebat lumampahna atuh nyatana sadaya para pangagung. Ganti wara kocap. Sapranya ka urang kocap. Heng kesatrian parahyang. Mangku bumi tu bagus salikin. Nuju di deheusan ku panghulu agung tu bagus hisab. Nyarioskeun kaayaan kula warga kasultan. Mangga tak kersana dua sesepuh nagara sami lumampah.
Negara mangku bumi itu bagus salikin sarang panghulu agung itu bagus isak. Kasondongin salabeting kesatriana para hiang. Atanapi anu disebut lebak ayuna. Mangga kersak ngandika mangku bumi itu bagus salikin. Kitu bagus isak. Kaulah ngerasa rewas ku kajadian-kajadian anu tumiba di salebeting kula warga karaton. Moal boa. Lamun kieu salawasna timbul kajadian bakal timbul hal-hal anu teu dipikar. Sedengkeun apan ari batur mah nunggu-nunggu masalah anu model kieu teh. Nu dipamrih di mana kaayaan kula warga karaton. Keur kacau. Yakin hal ieu bakal gampang geus ngasupkeun kahayang-kahayang jalma nu mikarep ancurna banten sangkan kapibana ku manusa nu boga itigan tapi kelebah dinya. Nu mata kitu bagus salikin nu mata. Ieu sababna pangna kaula teh nepi kabebeakan di karaton tadi. Lain dumeh kula wani. Ngan kula teh boga rasa kewajiban. Boga rasa kewajiban dabongan kaula teh dianggap kolot. Dabongan kaula teh dianggap panghulu agung. Anu meureun kewajiban kaula teh ngajadi panasehat keur nagara saperti Anika ki mangku bumi. Ngan harti lamun aya hal-hal anu teu dipikarep di karaton teh meureun kewajiban urang, boh papatah, nah. Boh ngajaga, nah. Sabab lamun nepikeun katimbul di salebeting karaton kajadian anu teu dipikarep urang bakal rugi sarerea keun ari keur pribadi urang tapi yakin banten bakal leungit banten bakal cilaka banten bakal ancur sedengkeun banten teh keur ditatar Sunda mah nah jadi harapan balarea sabab hiji-hijina daerah anu can kajajah ku daerah deungeun ku nagara deungeun. Leres. Lir, pendek. Barang nuju raus ngandika. Silokan yang nginang durung abang angludah durung tumiba saprap telnepon kasurak denep pamagarsari. Alat dia.
aningali banteng banten lumampa batur kairing dua satria. Nyatana putra heng salah beting kedaton putra kasultanan aladria. Atu nyatana iya. Pala putra anu ngiring ka banteng banten istu dina mangasana prihatin. Mangetak kersa sadaya samya lemebet ka kasatrian parahyangan. Sajangga deheus ka mangku bumi rawuh ka panghulu agung himbang. Selendera selina pawa arasa mangga kersana sesumping nak banteng banten dumeus ka hingkang ramah cedok sumemah kana dampal sampai hingkang ramah harsa ngandika nu Rama putra panjenengan tu bagus Burhan ngaturaken sema bekti kahonjuk kersa jeung Rama kaulanun pingkalih ka kersa jeung Rama mangku bumi Mas putra Raden ditampik linggih anaking jimat awaking putra mahkota nagara nu kaset tu bagus Abu Nasar kalanu geulis sang ratu ayu sari banun. Kaulanun sumangat nyangakeun semah pangbekti kahonjuk salira para sesepuh. Ieu kaula tuh bagus Abu Nasar. Rawuh ieu pun adi saribanona kaulanun. Marulih ti mana hidep teh cu? Anu mawe putra teh wangesul nyukcruk-nyukcruk elmu. Luntak ti nagara ngantunkeun kersa jeung Rama sejak nyiarap pangabisa. Da puguh putra teh ngamaklum kaayaan di salebeting karaton teh geuning beuki lami beuki teu sapagodos sareng naon di kapala dipi kapalae ku putra pancenengan para sepuh. Kitu manawi kaulan. Malah dina dengar tiap putra panjenengan teh parantes nguping. Yen kersa jeung Rama teh katarik birahi kapentangku asmara cinta. Nyatanaku saripah Patimah anu ngagaduhan putra anu mikapalai janten narapati di nagri janten raja di nagara Banten kaulan. Malah tadi sakumaha kasake seni. Atuh ku ieu di banteng Banten kaula teh di setengah hingga perjalanan aya nu megat bade ngaguna sika ngala nyawa malih tah di antawisna Ki Jarot ku anjeun anu parantos di pasihan pancen ku saripah Patimah kedah ngala nyawa diri kaula pribadi kaulan kia detnira amidanu kaget nyeram medangu nyeram ikalawan kaget nyeram medangu nyeram amedangu katiaiku katiaiku sang mangku
Selendra salin pawar sahau tu bagus isak lan mangku bumi barang ngadangu dauhan hingka ngaputra utamina ti putra mahakota putra kasultanan tu bagus Abu Nasar istu ngaraos kaget lu taya hingan lan mangga kersa ngandika ki Panghulu Agung be. Atuh lamun kitu mah beuki kaciri lamun kitu mah beuki katangin lain antepeun. Tersangka berjing tenyan. Jelas. Kula telen sudon. Kula telen salahnya panyangka. Kula telen nyangka kajama di alam dunia. Tapi gini buktinya tak kiwari. Saripah Fatimah geus ngabogaan tekan. Hayang ngalah nyawa. Dilebah dia bagi kahartiku diri kaulah. Yen anakna anu bakal diasongkan jadi narpati di negara Banten. Geusan ngaganti Sultan Banten. Ieu anu dipercaya ku kaulah. Ieu nu teu dipikarep ku diri kaulah. Iya, nu teu dipikarep ku diri kaula. Jadi dumasar kana hal eta. Kaula ngarasa bingung teu meuli tungtung mana susah teh sudah atuh aya mah ulalangnya kumaha palang. Beungkeutkeun rasa kesatuan jeung persatuan. Beungkeutkeun. Laras kaula nu kaseun anaking jimat aman. Leuneun ninggih Rama Dewaji. Eueuh deui pangarepan ama iwal ti hidup pribadi. Eukeur mah geus meunang gelar Banteng Banten, lamah amat teh leuwih percaya. Baktikeun diri anjeun ka nagri sing nepi ka mati. Sebakeun raga anjeun nepi ka perlaya, ama leuwih rido. Lamun anak ama mati di medan julid ajal perlaya di medan danalan. Tapi ama istu teu rido, lamun anak ama mati di luhur beuteung. Lamun anak ama mati lantaran ngalajur hawa nafsu. Ridho ama lamun anak ama ajal perlaya di medan dana laga ngabela kehormatan negara bangsa katut agama. Anak ini. Sakali di ama merdih ke balaria. Pertahankan Banten. Ulah napika benang dijajah turka pasrahkan ke dampal ngendengen. Mun sokomo lamun Banten dipimpin ku anak Saripah Fatimah ama teu mikarep. Tahardi. Kaulun, leres. Tak kumaha ki mangku bumi. Da geuning bekililah bagi karasa, bagi katara. Ih, atuh dangat ieu mah. Naon anu dipancenkeun ku salira ka putra tadi? Ieu teh entong sakar ka putra unggul. Kasadayana manusa-manusa nu aya di Banten kudu buru-buru di bejaan di ayeuna. Sabab tadi oge. Geus ngajadikeun ciri. Narpati bakal lali kana purwa dumadi. Hiji. Geus ngadukeun mere kesempatan ka urang Spanyol asup ka Banten. Atawa ka manusa-manusa anu lain hak nincak Banten. Kaduana geus mere kesempatan ku dasar mikat cinta ka Saripah Fatimah anu hal ieu bakal nimbulkeun hal-hal anu terbikar. Kudua masalah heulaanna ieu bakal ngajadikeun kaonaran. Bakal ngajadikeun kahancuran. Bakal ngajadikeun cilaka anu bakal tumiba kana dirina pribadi. Yakin. Dan sakali deui ku lagi milu merdih. Kula oge milu mikanya sing ariatna sing hati-hati kaulun leres. Atuh upami kitu mah putra teh bade ti payun we heulawang sulerawuh ieu pun adi ulah pas putra ulah naon margina anu mawi ulah
dipikirkan. Etang-etang sedaya hama rakyat bakal uninga. Kumaha kajantenanana di karaton. Ulah. Kula temikeun, lamun hidap ayeuna init karagara, init ka karaton. Mending-mending arib aya kabagian kumaha lamun balai. Sedangkan taya deui terus sing ratu rembesing kusuma teteh sing andana wari ganti sukma ka Nenge Dewa. Anu kudu nyakrawati abahu denanga gentos tuang Rama iwalti hidap pribadi. Lamun hidap mati, tuang Rai mati, saha sami sareng masihan kasempetan. Masihan peluang. Ajalma-jalma anu memang mikarep nyakrawati bahu denan nyalikan si tinggil binaturaga. Hal ieu kaula teu mikarep, ayeuna mah kibay. Cicing heula di dieu. Urang kumpulkeun sakabeh hamaraya. Urang kumpulkeun nyata di negara. Anu dipamrih taya lian. Supaya nyaho kabeh jeung bisa saweunan sabilulungan geus sareng ngajaga kamungkinan-kamungkinan anu bakal tumiba ka nagara Banten. Kumaha? Moal bade bahak kana tinimalan ngiringan be kaula nun ngiringan. Upami kitu mah nya carana. Kalayanan utang tos kaula teh di dieu bakal amikeun bae. Sing rido we ki mangku bumi. Ih, kaula mah rido nu aya. Mun sakomo ieu putra mahkota aya di dieu sugema barina bagja. Muga-muga nu kasep sing betah. Sing betah. Heug, ayeuna mah geura lalebet bae. Geura lalebet, geura istirahat. Kembang penetek sadang sena barasari. Tutup lawang sigotana.